Aduh. Kumaha bade ka mana, Mang? Bade tumaros. Mohon ka dia ka Mantaja teh. Oh, bade meser domba mun di dieu domba mah aya seueur. Bade peryogi naon sabaraha hiji? Lain seueur, Mang, di dieu tuh ah seueur aya aya belo, aya jalu, aya aya bika ge aya nuju nu reuneuh ge aya gitu. Sanes ka Mantaja hilap deui mohon ka dieu ka Mantaja teh. Henteu palih dieu kandang domba mah. Ieu di dieu di abi tuh aya tuh. Seueur mani bade pesen sabaraha hiji kanggo naon? Hei, lah sanes naroskeun domba. Mantaja abdi teh bade ngalongok incu ka Mantaja. Oh, nu jalu. Ah ya jalu ge seueur kalau kurban mah atuh nya bade ekah, bade ekah. Mohon. Astagfirullah. Seueur, seueur aya jalu nu danten aya, Mang, jalu nu belo gitu. Lain rek meuli domba, Mang, nanyakeun ka Mantaja abdi poho deui ka dieu ka Mantaja teh rek nya ngalongok incu. Aya jalu mah seueur lah sabaraha hiji atuh. Di ditu aya opat, aya aya opat. Seueur aya anu aya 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 opat anu jajalon nu eta aya aya. Astagfirullah. Anu rancung aya, anu rancung aya, aya Mang. Anu nu ageng oge aya. Nu ageng nu rengreng bade nu rengreng atuh aya. Peryogi na kanggo naon kanggo Ku kieuna ye, ku ku aya wae di dieu aing ngaliwat teh dek. Ala ilaha illallah. Aya Mang nu rengreng oge nu lewang aya tuh di ditu da aya komplit di dieu mah. Bade sabaraha hiji, sabaraha hiji, dua. Ya. 10. Wah, mani seueur ning. Mani 10. Astagfirullah. Ayo atuh, ai 10 mah. Lain, lain rek meuli domba, lain rek meuli domba, urang mah nanyakeun jalan, ieu mah nanyakeun jalan ka Mantaja. Oh, hiji nya hiji, hiji. Astagfirullah. Rek ngalongok incu. Oh, lima, lima. Lima. Astagfirullahaladzim. Nya jalu itu ge aya, jalu, jalu, jalu. Lain rek meuli domba, urang teh rek ka ditu rek ka Mantaja ngalongok incu geus lila. Teu heubeul teu eta teu ngalongok incu. Hayu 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 butuh mah. Teu mahal, murah murah murah. Lain lain. Yo, lain rek meuli domba ieu mah rek arek ka Mantaja ngalongok incu. Oh, anu jalu ya pilihan ya Mang ya. Ah, moal moal meuli domba moal. Di dieu di dieu kandang domba. Astagfirullahaladzim. Itu mah tuh jukut nama. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Cucu bu. Ya, burit ieu teh burit rek ngalongok incu rek meuli domba lain. Aya jalu ge aya aya jalu. Astagfirullahaladzim. Jalu mah atuh ilikan. La ilaha illallah. Ya. Nya kunaon ai di dinya teh nanyakeun jalan, nanyakeun jalan. Henteu henteu keur di ditu ditu mah teu aya teu aya di dieu di dieu. Astagfirullahaladzim. Di pengker Mang. Kajeun rek rek ngeureuyeuh burit, burit. Ih, tingali heula atuh. Astagfirullahaladzim. Henteu teh segede beurit atuh mun segede beurit badag Mang. Moal ya. Kieu ge aya ya. Ya, moal meuli domba, moal meuli domba arek ka Mantaja. Henteu teu mahal, teu mahal. Biasa we pasaran di dieu mah. Pasaran, pasaran. La ilaha illallah, Gusti. Pasaran ayo itu nya ya. Moal, moal. Ya, moal moal meuli domba teu boga duit. Teu boga duit ieu mah. Ye, aralit teh tingali heula atuh Mang, do barangna, barangna tingali heula atuh mah alit-alit kitu. Teu boga duit, teu boga duit. Nya. Atuh nyebat alit teh acan ditingali si Amang mah. Ayo geura ayo. Ya, aya nu aya nu leang, aya nu moal burit ya rek ngalongok incu burit ah. Ka mana kalah tuluy omong rek meuli domba cenah jalu euy. Can diilikan sanaon geus nyebut leutik.